Lah, kok diem aja teh? Sini atuh teh, ikut kita. Mau dibawa kemana ini? Sajauh ning panginditan satebihing leleng kahan hep di mana diri miara mulang tetep kasalira dina tetep unggal juru ayah carita nu nyentuh kalbu kagagas ka bayang-bayang saban wayah mawa tenang ku endah na berlalu, mata kulihat senyum.